al-musabbaha bin nahari la absaru mu'jizatal Qur'an lakinil muqaddam haqqun fattali kadalik. Terakhir tiluhurna samsal bayan istilah takhiliyah, maka di dia kaopat oge pabsaru tafriyah basana kullama rasamallahu samsal bayani al mutakhayyal kasamsinna alladhi hiya kasamsinna al mutaqqaqah la absaru mu'jizatal Qur'an. Jadi tilu opat karina opat bisa sulit anu opat karena keur pasaran sajalan bae heula sajalan. Di mana-mana Allah Subhanahu wa taala netepkeun ilmu bayan dina hatena para ulama atulah absaru mukjizat pasti. Para ulama ningali kana mukjizat yaitu Al-Qur'anul Karim. Jadi jelas mukjizatna Al-Qur'an. Nah, akhirnya idopat lapan mukjizat kana Al-Qur'an. Itu idopatna idopat bayaniyah. Teu beda saperti anu dina sulam. Nahmaduhu jalla alal in'ami bi nikmatil imani wal islami. Idopat nikmati kan al imani idopat bayaniyah. Nah, patokan idopat bayaniyah antakuna ma ba'da ma bainal mudhaf wal mudhaf ilaih umumun wa khususun mutlaq. Disebut idopat bayani antara mudhaf dan mudhaf ilaih aya nisbat umum khusus bitlaq. Seperti ya. Bahasa nisbat umum khusus bitlaq. Kullu Qur'anin fahuwa mukjizat. Setiap Al-Qur'an pasti mukjizat. Tapi ente setiap mukjizat Al-Qur'an. Banyak mukjizat Nabi tapi bukan Al-Qur'an. Seperti anu geus dibahas 35 mukjizat dina kitab Ittihaful Murid. Jadi setiap Quran pasti mukjizat, tapi tidak setiap mukjizat itu Al-Qur'an. Atau seperti kita, setiap buah pala bulet, tapi ente setiap anu bulet buah pala. Di mana ayah buah, di mana ayah siki pala pasti bulet, tapi ente setiap anu bulet buah pala. Kaleci bulet, siki kanyut bulet, lain buah pala. Setiap-tiap Quran mukjizat, tidak setiap ternyata mukjizat Quran. Begitu pula binikmati iman. Setiap-tiap iman nikmat, tidak setiap-tiap nikmat itu iman. Itulah idopat lil bayan. Nah, para ulama melihat meningali karena mukjizat Al-Qur'anul Karim wadihatan bisatil burhan, dengan jelas ebreh eces bisatil burhan, dengan dalil anu ebreh anu moncorong satu epreh jelas katingali rahasia oh dalikal kitab, rahasia dalikal kitab sanes kulapan hadal kitab, oh dalikal kitab sanes kula hadal kitab bimakna naon imam menganu faidah la raiba fi kunaon telapan la syaka kabahas ilmu bayan kaurai ilmu bayan. Wa syahadu matali'al anwari wa mahtawat alaihi min asrari. Wa huruf atop syahadu diatopkeun kana absar, ngatopkeun jumlah piliyah kana piliyah anu disebut cek ahli ma'ani disebut wasal. Wasal itu ngatopkeun jumlah ismiyah kana jumlah piliyah ma'afmiyah piliyah. Wal waslu ma tanasubin fismin wa fi fi'lin wa faqdi mani'in qad istufi. Lapan syahadu diatopkan karena absor sama-sama fi'il madi diatopkan waw, sedangkan tadi pak absor jumlah tafri iya, maka waw atop syahadu diatopkan karena lapan absor berarti diatopkan karena matuf alaih yaitu tafriyah. Kullu jumlatin ma'tufatin ala jumlatin tafriyah paya jumlatun tafriyah. Setiap tiap jumlah model absor modelnya talapan syahadu diatopkan karena jumlah tafriyah karena lapan absaru mukjizat Al-Qur'an, maka berarti lapan syahadu jumlah tafriyah. Tadi tafrena sabaraha opat, kadinya sami opat. Kullama rasamallahu samsal ba'nyat ilmal bayan ala dua kasamsi la syahadu matali al-anwar lakin il muqaddam hakun fatali kadari. Ngesa jalur bae bisi lieur karunya. Wasyahadu maqali al-anwar. Jadi setiap jumlah diatopkan karena jumlah tapi, setiap jumlah diatopkan karena jumlah tapi, maka sok jumlah tapi. Model kieu lah zaman kieu. Santri guru ka ustad liberal. Ngomongna mah ti ditu rek ngarobah guru nanu liberal. Kalah ka liberal eta santri.
Jadi lamun ngahiji jeung liberal kabawa liberal mantak sih hade pantes cik Allah ya ayyuhalladzina amanu kunu ma'as shodiqin. Hei orang-orang yang beriman, jadilah kalian bergabung bersama orang shodiqin. Sanajan beriman teu jeung shodiqin ieu kabawa munafik. Mantak ku Allah sanggeusna iman kunu ma'as shodiqin, bergabung sing hade kudu jeung shodiqin. Sebab lanjutnya beriman ngakuna beriman tapi gabungna salah jeung liberal atau jadi munafikin. Tungtuna ngabelaan orang kafir nyerang umat Islam. Naudzubillah summa naudzubillah. Padahal sifatna mukmin yaitu walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kufar ruhama'u bainahum. Itu kriteria seorang mukmin dari mulai para sahabat hingga hari kiamat tidak bisa dirubah. Jangan sampai mengikuti pemahaman liberal seperti siswi. Al-Quran sifatnya kontemporer, artinya kalau tidak relevan dengan suatu zaman boleh direvisi, pan belegu gitu. Al-Quran direvisi dirubah, diundang, di amandemen. Emangnya UUD 45 bisa diamandemen? Tidak bisa. Al-Quran kalamullah, Al-Quran wahyu Allah, tidak boleh ditahrif, dirubah sedikit pun, tidak boleh. Murtad hukum nak ngarubah Al-Quran, murtad hukum nak nyelewengkeun Al-Quran. Wa syahadu matali al-anwar. Maksud musyahadah dia tinggal wal muradu al-musyahadah bi'ainil basirah. Para ulama ningali dengan paningali buat basirah, ningali hati ku hati, ku mata hati, ningali kana matali al-anwar, kana makna-makna kalimat Al-Quran. Jadi makna-makna al-kalimat Al-Quran awalapat ieu teh maedahkeun kieu, ma'rifat maedahkeun kieu, nakira maedahkeun kieu, mustad ilaih nya tadi buang, mustad dadakeun maedahkeun kieu. Itu katingali. Sababiahna ilmu bayar. Katingalina lain ku mata, ku hate, ka idrok. Begitu pula wa mahtawat alimin asra rahasia-rahasia anu kaweng. Rahasia-rahasia anu aya dina makna-makna al-kalimat Quran. Oh rahasiana dalikal kitabu kula padalika, padahalnya tabi mana hadal kitab. Lalu kula raiba fi henteu kula syakka. Beda jeung la fi hagaul henteu la fi hiroib. Kunaon la fi la raiba fi henteu la fi hiroib. Itu dibahas ku ulama-ulama ahli ma'ani jeung ahli bayan. Nah, manusia anu ngajikan ilmu bayan bakal ningali ku mata hatena kana makna-makna Al-Qur'anul Karim jeung rahasia-rahasia anu aya dina Al-Qur'anul Karim. Walaupun tidak semuanya dia bisa melihat rahasia-rahasia Al-Qur'an, tapi dengan ngaji ilmu bayan dia akan tahu, oh garis besarna ayat ieu kieu, faedahna kieu. Nah, istidlal atau istimbat tina ayat kieu, para ulama mujtahid ga istimbat tina ayat ieu dasarna ieu, dasar. Jadi kanyahoan, oh gitu. Tapi lamun ngaji tafsir, ngaji Quran, ngaji hadis, teu ngaji kana ilmu bayan, teu ngaji kana ilmu ma'ani, pabaliu mahamna. Fanazahul quluba fi riyadihi wa auradul fikra ala hiyadi. Tanazuh teh pelesiran, rekreasi ngan rekreasina para ulama mah hatena kana makna Al-Qur'an. Ketika lisanna dipake maca Quran, matana ditempokeun kana Al-Qur'an, hatena wa auradul fikra ala hiyadihi, pikiranna dihadirkeun pake memahami makna-makna Al-Qur'an. Sehingga mereka tanazuh, membersihkan hati jelma, model jelma anu biasa-biasa para rusing rekreasi, tapi balik ke rekreasi pusing deui, awak capek duit teu boga. Kadang-kadang santri ge lebadinya sok iluan lebaran, ulah tahun baru, palolongo itu ka pinggir laut gitu. Itu mending pakai jarah ka para ulama, jarah ka aulia daripada pakai ulin-ulin tepung, awak capek duit beak alpiah poho deui gara-gara nu maksiat. Para ulama tanazuh, rekreasi, membersihkan pikiran itu ditempokkeun hatena, ditempokkeun mata jeung hatena kana makna-makna Al-Qur'an. Oh lah padieu teh kieu dipake maca Qur'an, tadarus, sehingga bari ditadabur, dipikir makna-maknana. Tafakur wa auradul fiqh ala hiyadi, mana-mana hiyad talaga, maksudna makna-makna Al-Qur'an anu diserpakeun kana talaga. Majaj deui bae moal anggeus kalau mun ditakrir ka abeh moal anggeus gitu.
Ieu keur pasaran lain pasaran ngaji khusus tapi sifatna kudu tamat. Summa salatullahi ma tarana mahadin yasuqul isa fi ardil hima ala nabiyinal habib ajalli kulli natiqin bidadi. Summa salatullahi tas dulu gocak taca. Summa salatullahi maka kari-kari utawi rahmat Allah matarona mahadi ing dalam selagi taronum taron teh ngalagu ngahaluang cek urang Sunda ngahaluang ngalagu sopo hadin ya suku wong kang ngagiring ya suku kang ngagiring ya hadin al isa ing onta fi ardil hima ing dalam tanah larangan nyatane Makkah al Mukarramah ala nabiyina iku tetep ing atase nabi kita al habibi kang dadi kakasih Allah al hadi tur kang nuduhaken ajalli kulli nautiqin bidodi kang leuwih agunge saban-saban wong kang ucap bidodi kalawan dod Muhammadin tegese kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang ibadah nang tok bayan sayyidi khalqillahi kang dadi gustine makhluk Allah al-Arabi kang bangsa Arab at-Tahiri tur kang suci saking pirang-pirang sifat kang nyacadaken maring kasampurnaan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-awwah kang banget wedine ing Allah ay kasratu ta'awuh min khasyatillah summa ala sahibihi siddiq habibihi wa umar al-faruqi summa abi amrin imamil abidin summa ala sahibihi maka kari-kari ingatase sahabate Kangjeng Nabi Muhammad as-siddiqi kang banget ngabenerakene ing Kangjeng Nabi Muhammad habibihi kang dadi kasih kakasihe Kangjeng Nabi Muhammad wa Umar al-Faruqi lan Sayyidina Umar al-Faruq kang akeh misahaken antara hak lan batal summa abi amrin maka kari-kari ingatase abi Umar nyatane Sayyidina Utsman imamil abidin kang dadi panutane pira-pira wong kang ibadah wasatwatillahi lan kang dadi cametine Allah nyatane Sayyidina Ali karramallahu wajhah imami zahidin kang dadi panutane pira-pira wong kang zuhud summa ala baqiyati sahabah maka kari-kari ingatase sakakarine sahabat Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wadituko
la'alla sawab dzawit tuqa, sifatna sahabat Nabi dzawit tuqa kang anduene pirang-pirang sifat takwa, wal fadli lan kang anduene kagungan, wal inabah ay dzawil inabah lan kang anduene sifat balik maring Allah, wal majdi lan kang andone sifat kamuliaan, wal fursati lan kang andone sifat loman bimakna al-atiyah, wal bara'ah lan kang andone sifat ngungkuli ing wong liya bil fasahati wal balaghah wal bara'ah ay al-faid alal ghaib, wal hazmi lan kang anduene sifat kukuh, wan najdati lan kang anduene sifat nulungan kalawan gancang, wan najdati lan kang anduene sifat nulungan kalawan gancang, wasyaja'ah lan kang anduene sifat gagah atau sifat pemberani. Ma'akafal qalbu alal Qur'an, ing dalam selagi mikir-mikir apa ati alal Qur'ani ing atase Al-Qur'anul Karim, murtakian halekang munggah li hadratil irfan kade hadrah yaiku makrifat ing Allah. Hadza wa inna duraral bayan, saparantosna jangan musonib macakeun basmalah oge muji ka Allah anu disifatan ku sifat anu parantos disebut tadi, anu salajengna summa salatullah ajengan musonib nyuhunkeun rahmat sinareng hormatna Allah, summa salatullahi ma taronna ma hadin yasukul isa fi ardil hima ala nabiyyin, mugia rahmat sinarang hormatna Allah selama masih aya jalma anu ngagiring ontak di tanah Mekah, dilimpahkeun dicurahkeun ka nabi urang sarerea yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi salatullah cigna sarah as-salatu lugatan al-atf, salat cek lugah al-atfu kasih sayang, asal kasih sayang eta salat, tapi apabila didapatkan 8 salat ke Allah maka bimana rahmat salatullah, rahmat Allah anu jelas rahmatnya bimana nikmat, sebab rahmat riqatun fil qalbi, nu dimaksud didinya adalah nikmat Allah. Dinisbatkan 8 salat ke malaikat yaitu bimana istighfar, kasalian malaikat bimakna doa, seperti Rasulullah ngadoakeun ka sahabat Abi Aufa mawa zakat ka Rasulullah, didoakeun ku Rasul sakumadina sahih Bukhari, Allahumma sholli ala Abi Aufa, ya Allah muga Abi Aufa diberkahkeun diberi nikmat gitu. Sholawat sinarang hormatna Allah mugia dilimpahkeun ka Nabi urang ma taronama qaid rupana mana, selama masih aya jalma anu ngagiring ontak di tanah Mekah tingali ku santri nah hasiah tengah qauluhu ma taronnama innama abbadas sholata, pastine ngalanggengaken ki musannif as-sholata ing maca sholawat bima dzukira kalawan dikayin perkara kang wis den tutur ya barang, li anna sauqal ibili fi ardil hima, karena satu ngagiring onta ing dalam tanah larangan nyatane Mekah layan qati'u iku ora pegat ya sauqul ibil minal hajiji saking pirang-pirang nyata jamaah haji, hatta yang qati al islamu malayan tanarima pegat apa agama Islam, sedengkeun walayan qatiul islamu lan ora bakal pegat apa agama Islam ila qiyamis saati teka maring ngadege kiamat. 5 karena hadis paroda kang tumeka yakma
anna ta'ifatan minal ummati satune sagolongan saking umat la yazaluna iku ora gingsir-gingsir ya si ta'ifah dhahirina iku kang ngadohiraken kabeh alal haqqi ing atas hak hatta ya'tiya amrullahi malayan tateka apa perintah Allah ay as-saatu kiamat. Maka annahu mangka kaya ki musannif yaqulu iku ngucap musannif natlubu minallah murih kita saking Allah ayu sholliya ing arab yentah aweh rahmat ya Allah alaihi atas nabina ila akhir dahri teka mari akhir mangsa ay abada tegese salawase. Rahmat sinarang hormatna Allah mugia dilimpahkeun ka nabi urang selama nah dikait kumaha taron nama hadin selama masih ayat jalma anu ngagiring ontak di tanah Mekah. Padahal qayyid iya maksudnya mah takbid. Jadi berarti di lima jadi mursal min itlaqil muqayyad wa iratil mutlaq. Selama ayat anu ngagiring ontak di tanah Mekah, sedangkan li anna sauqal ibil fi ardil himalayan qadna haji. Ngagiring ontak di tanah larangan di tanah Mekah tidak akan putus jamaah haji. Pertama sekali mah hari itu atuh tetep kudu naik onta. Oh geus sarua bae hayang naik onta bae ngalaman ai geus sakali maka di geus puluhan kali geus teu kahitung geus sabaraha kali umroh geus teu kahitung atuh biasa bae teh hayang tumpak onta ngan jalma anu umroh pertama haji pertama pasti hayang tumpak onta ngasaan tumpak onta jika teu puas eta ibadah haji jeung umroh lamun teu tumpak onta ai geus biasa mah teu biasa bae nu penting wajib-wajibna bae. Layan qatna haji ngagiring onta di tanah Mekah tidak akan putus dari para jamaah baik itu jamaah haji maupun jamaah umroh sedang hatta yang qatil Islam sehingga putus Islam sedangkan wala yang qatil Islamu ila qiyamis saah agama Islam ini tidak akan putus sampai hari terjadinya kiamat walaupun sekarang sedang umat Islam ini sedang didolimi. Umat Islam di Palestina dibantai oleh Israel yang dikatakan teroris bukan Israel oleh dunia malah umat Islam Palestina. Umat Islam yaitu di Burma dibantai oleh orang-orang kafir di Myanmar anu dikatakan teroris umat Islam. Komunis Cina ngabantai umat Islam di Uighur anu disebutkan teroris umat Islam. Akibatnya perang informasi. Jadi umat Islam di Palestina dibantai ku Yahudi Israel, umat Islam di Burma di Rohingya dibantai ku Myanmar, umat Islam yaitu di Uighur di Cina dibantai ku komunis Cina. Ayeuna anyar-anyar umat Islam di New Delhi di India dibantai ku para penyembah sapi. Ciki pakai si beungeut. Wa may yudlil falaha dia secara otak sehat banyak eta ongkoh jalma ilmuwan cerdas profesor doktor tapi ai nyembah kana sapi tapi dikembalikan deui kurang wa may yudlil falaha dia ai disasarkeun maqal hatu teh bisa nuduhkeun gagah oge dina teknologi bisa nyeun bom atom bisa nyeun nuklir pelebah nyembah makana sapi naon ai pangaranna mah ngadahar rumput ai kumaneh ngadahar nasi warteg anu nyembah ngadahar nasi warteg ngadahar nasi padang anu disembah memang ngadahar rumput tebeukeun ka nasi padang mulia keneh anu nyembah daripada anu disembah tapi tetap disasarkeun ku Allah mah sasar bae wa mayyudil falaha diala umat Islam masyaallah enak masyaallah lalu para pemimpin di Indonesia baik pemimpin disebutkan presiden Islam wakil presiden Islam kemana pernyataannya apalagi wakil presiden selain daripada Islam kiai Cina naon hesena sih saya atas nama pribadi untuk mewakilkan presiden saya atas nama pribadi mengutuk perbuatan biadabnya orang-orang yata Hindu di India telah membantai umat Islam non hesen apalagi dengan kekuasaannya keluarkan kebijakan jadi mayoritas di Indonesia umat Islam tapi benar la yabqal Islam illa rasmuh hanya nama
Ketika dia mau membela Islam takut jabatannya hilang, takut dengan dunia internasional. Nah, munasabah cek Rasulullah, yaitu penyakit anu mantak lemah umat Islam al-wahad. Naon wahad? Hubbul dunia wa karahiyatul maut. Cinta dunia, cinta harta, cinta jabatan, takut kematian, takut kehilangan jabatan. Itu yang membuat Islam lemah. Maka umat Islam itu bagaikan makanan yang dari segala arah diserang. Tanda-tanda akhir zaman. Tidak akan terjadi putusnya Islam kecuali hari kiamat. 5 warat. Karena dalil yang sahih mana? Anna ta'ifatan minal ummat la yazaluna dhahirin 'alal haqq hatta yatamru. Banyak hadis ini berbeda-beda lafaz. Ada dalam kitab Sahih Bukhari, la tazalu ta'ifatu min ummati dhahirin 'alal haqq hatta ya'tiya amrullah, wa fi riwayatin hatta ya'tiya Allah, wa fi riwayatin hatta ya'tiya hatta ta'tiyal qiyamah. Banyak, tapi tujuannya sama. Tidak akan henti-henti ada sekelompok dari umat, ta'ifah kecap lagi, sekelompok, sebahagian umat ada yang tetap dhahirin, mereka tampil menyampaikan kebenaran, tetap menyampaikan benar itu benar, salah itu salah, apapun resikonya. Akan ada saja sekelompok umat yang seperti ini sampai hari kiamat. Mudah-mudahan orang bagian daripada kelompok anu ta'ifah la yazaluna dhahiran, kelompok yang terang benderang menyampaikan benar itu benar, salah itu salah, dan berpihak kepada kebenaran melawan kebatilan sesuai kemampuan. Nah, kelompok inilah kelompok yang dipuji oleh Allah dan Rasulnya. Jadi selamanya rahmat sinar hormatna Allah mugia dilimpahkan ala nabiyina ka nabi urang sararea Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahas mufrad tinggal naon nabi, wan nabiyyu nasara insanun uhiya ilai bi syar'in fa in umira bi tablighihi sumiya rasulan. Nabi itu manusia anu diberi wahyu syariat Allah, diturunan wahyu ke Allah syariat. Apabila diperintah menyampaikannya, maka dia nabi disebut rasul. Maka setiap rasul nabi, henteu setiap nabi rasul. Kullu rasulin fahuwa nabiyyun wala aksa. Setiap rasul pasti nabi, henteu setiap nabi rasul. Sedangkan nabi wa fi riwayatin 224.000 nabi, wa fi riwayatin 124.000 nabi. Anu tercantum dalam Al-Quranul Karim 25 nabi dan rasul. Nah, tina 124.000 nabi 313 rasul dicantumkan dina kitab Sahih Bukhari, ditukil ku Syekh Nawawi dina kitab Syarah Riyadul Badi'ah 313 rasul. Nah, anu asal tina Bukhari, tina kutubus sittah. Wah, itu mah Syekh Nawawi dukil. Emang dina agama mah kudu itibah, ulah ibtidah, ulah nyen bidah, kudu mengikuti. Tina 313 rasul anu diabadikan nama dina Al-Quran 25 nabi. Maka kullu rasulin nabiyyun wala aksa walaysa kullu nabiyyin rasulan. Setiap rasul pasti nabi, henteu setiap nabi disebut rasul. Berarti nisbat umum khusus bi itlaq. Sifatna nabi nate al-habibi, kekasih Allah, habibullah, kekasih Allah subhanahu wa ta'ala, anu disipatan dina kitab Burdah, nabiyunar amirun nahi fala ahadu. Terus ke kan sok ngaji Burdah mana? Sok ngaji asalnya ada Muhammadun sayyidul kaunaini wa saqalain wal fariqaini min nurbi wa min ajami sampai bet habibul ladzi
likulli hawlin minar ahwali muktahami. Barang isim maf'ul muktahami, barang isim fa'il muktahimi. Ngan anu balaghah Imam Shawi Al-Maliki di dalam kitab Burdah Sarah Hasatul Burdah beliau bismil maf'ul al-mubalaghah yaitu muktaham. Wal habib, beliau adalah kekasih Allah ai fi dunya wal akhirah, di dunia dan akhirat. Satu-satunya makhluk Allah, nomor satu dunia dan akhirat adalah Nabi urang saraya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Hadi sifat kang Nabi Al-Hadi anu nuduhkeun sababiah Nabi hakikat anu mere hidayah Allah. Nah, kalimat innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Sesungguhnya engkau Nabi Muhammad tidak akan memberikan hidayah kepada orang yang engkau cintai, akan tetapi Allah yang memberi hidayah. Itu hakikat hidayah adalah Allah. Nabi anu sababiah. Contoh guru ngajar. Sabab guru nu ngabisakeun ngaji saha? Allah lain guru. Nu ngabisakeun ngaji nama Allah ngan sababna guru. Hakikat anu mere hidayah itu adalah Allah, ngan penyebab hidayah itu Nabi, maka disebutkan dakwah menjadi asbab hidayah. Al-Hadi ay al-mursyid ghairahu, yang menunjukkan kepada yang lain. Nabi nuduh ke di umat jahiliyah sampai muslim KB di jazirah Arab, sampai dibawa Islam ke berbagai benua termasuk ke Nusantara, termasuk ke Indonesia, termasuk ke Banten. Di Banten dari mulainya Syekh Sadatullah Cirebon dibawa keislamannya itu ke Sultan Maulana Hasanuddin. Dari mulai Sultan Hasan menyebar diteruskan oleh putranya Syekh Maulana Yusuf, diteruskan oleh Syekh Abdul Mafakhir, diteruskan oleh Syekh Maulana Mansur Cikadun, terus sampai ke ayeuna, kecuali satu kelompok Baduy kecuali satu kelompok Baduy anu dipimpin ku Puhun. Tetap itu sumber nama ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sifatna Nabi ajar likulli natiqin bidodi, manusia anu paling agung pangagung-agung na jalma anu ngucapkeun kana dod. Kunaon disebatan teu bilba tapi dod, sebab huruf hijaiyah anu paling sulit adalah dod. Gitu. Orang Bogor jomah johir. Jaya ajaidun jadi paina kudu rapala matrapana jomah johir. Laju katimna ge sapi mojol gitu. Laju cek orang Banten maka lebih teuing deui urang Banten mah. Jaidun jadi paina kudu rapala matrapana domah dohir. Muhammad ya jadi mukamad orang Banten. Anu bener mana nu ali tajwid nu bener marek urang Bogor rek urang Banten nu ngaji tajwid eta nu bener dolin gitu dot gitu. Jadi huruf anu paling sulit saja fasihat, apalagi mulai paling sulit. Ieu isyarah atau talmeh, cek bahasa ahli bade mah talmeh, anat natikeun bidot talmeh kana hadis Nabi anu tengetkeun bab talmeh isyaratun liqisatin syirin masal min ghairi dzikrihi fatarmihun kamal. Talmeh kana naon ajali kulinatikeun bidot isyarah kan hadis Nabi itu nasarah ana sahuman nataqa bidad baita anni min Quraisy. Aku ini kata Nabi manusia yang paling fasih mengucapkan dad, hanya saja aku dari keturunan Quraisy. Dia termasuk kana badai ta'kidul madhi bima yasbahud dzam. Jadi sedangkan turunan yang paling terbaik adalah turunan kaum Quraisy. Jadi ta'kidul madhi bima yasbahud dzam. Tujuanna ajali kulinatikin didot ieu keur ngalam ki musannif kakang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam likamali fasahatih, karena sempurna fasihatna. Beliau adalah Muhammadin Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu khilafur riwayah. Cek sapalina riwayat nama ti ibuna Rasulullah Aminah, cek sapalina riwayat dinamanan ku Abdul Muthalib, sapalina riwayat dikumpulkeun bahwa nama tersebut ilham ti Allah kasih ti Aminah supaya disampaikan ke Abdul Muthalib anu menyebarkan nama Muhammad ke masyarakat adalah Abdul Muthalib. Sehingga dalam satu riwayat Abdul Muthalib kakeknya Nabi ditanya,
ya Abdul Muthalib lima sammaita ibnaka Muhammadan wa huwa laysa min asma'i abika wala min asma'i abaika. Wahai Abdul Muthalib, tokoh Quraisy, kenapa kau berikan nama cucumu itu dengan nama Muhammad, sedangkan Muhammad itu bukan nama kamu, bukan nama keturunanmu? Baru ada orang dinamakan Muhammad. Yang sebelumnya Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Janda gitu. Abu Jundin Maya, Abu Jundin digantiin Abu Janda gitu. Abdul Samsi, Abdul Latta, Abdul Uzza, tapi baru ada nama Muhammad. Walaysa min asma'i abika wala min walaysa min asma'i abika. Nabi Muhammad itu bukan nama keturunan kamu. Kenapa? Abdul Muthalib ditanya oleh kaum beliau menjawab, rojautu ayyuhmada fis sama'i wal ard. Karena aku punya harapan kelak ini orang menjadi manusia terpuji di langit dan di bumi. Wa qad haqqaqallahu raja'ah, dan Allah membuktikan harapan Abdul Muthalib, dan memang Rasulullah adalah manusia yang terpuji di muka bumi dan di muka langit, di muka bumi dan di langit, manusia pilihan Allah subhanahu wa ta'ala. Lalu kikun musonib disifatan Muhammad itu sayyidi khalqillahi ay abdalihim wa ashrafihim alal itlaq, manusia anu paling mulia, manusia anu paling istimewa, bahkan ibaratna khalqillah, bukan manusia. Sayyidi khalqillah, pemimpin makhluk Allah, ay makhluk kullu ma siwallah, sakabeh perkara salianti Allah. Surga makhluk, raka makhluk, langit makhluk, aras makhluk, semua perkara salian Allah makhluk. Makhluk terbaik, makhluk paling mulia, makhluk paling istimewa adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alal itlaq, wajib secara mutlak dunia dan akhirat. Maka ketika muncul perbandingan Bung Karno Persis Sukma, pelongok, sehebat apapun manusia jangan sekarang, jangan sampai dibandingkan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Boleh dia sebagai tokoh, baik tokoh nasional, tokoh agama, tapi nggak ada apa-apanya kalau dibandingkan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu cek dina Jawahar Tauhid ba ieu teh wa afdalul khalqi alal itlaqi, makhluk yang paling istimewa secara mutlak di dunia wal akhirah, di dunia dan di akhirat adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana dalilnya di antarana? Nasarah bidalili ana sayyidu waladi Adam wala fakhra. Nabi menyatakan aku adalah sayyid waladi Adam, pemimpin anak Nabi Adam, wala fakhra, sanes gumede. Emang fakta Nabi Muhammad adalah pemimpin manusia, makhluk yang paling istimewa anu disifatan ku Al Imam Busiri, Muhammadun sayyidu khalqilata, Muhammadun basyarun walaysa kal basar bal huwa yakutatun wan nasu kal hajar. Atau di nabi tadi Muhammadun sayyidul arabi wal ajam, atau tadi dia Muhammadun dul kaunaini wa saqalain, sayyidul kaunain as-sayyid fi dunya wal akhirah.